Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah kama yambaghilah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadi wa ali wa sahbihi adada kulli ma'lumillah. Amma ba'du, faqala Syekh Al-Alim Al-Allamah Muhammad bin Umar Nawawi Al-Bantani Al-Jawi rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, al-mukhtali'atu wal-mutabarrijatu hunnal munafiqun. Hadratal mukarramin wal muhtaramin, para sepuh, para wargi anu kusima abdi dipihurmat, sinareng dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Urang sadaya masih dipaparinan yuswa ku Allah sehingga dugi kana ieu waktos. Bari sehat wal afiat sehingga urang sadaya tiasa kempel di ieu mah palah anu mulia. Sejak ngalaksanakeun parentahan Allah sinareng rasulna milari kana mardotillah, karidoan ti Allah Subhanahu wa taala, hoyong bahagia anu abadi nyaeta bahagia di akhirat. Sejak ngahirup-hirup kana agama Islam, syukuran kana tos dipaparinan akal ku Allah oge sehat badan milari kana ilmu pengetahuan. Mugia samulihna urang ti ieu mahpalah kenging ilmu anu manfaat. Amin. Oge mugia ieu kempelan dijantengkeun wasilah sinareng sababiah kana bagjana urang di akhirat kenging pupus husnul khotimah di akhirat kenging syafaat ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadratal mukarramin wal muhtaramin, para sepuh, para wargi anu kusim abdi dipihurmat, sinareng dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Dina ieu waktos urang masih keneh nguningakeun agungna utamana ibadah istri di manana di bumi, di bumina teu aya we amal ibadah istri anu langkung utami tibatan amal ibadah mantena marantena di lebet bumi, di lebet bumi na. Awewe mah kaluar ti imah tanpa udzur eta geus ngarupakeun dosa. Sanajan bari teu larak naon, lirik teu luak lieut lieut, teu jelalat jelalatan ningalian ka lalaki sejen, pan manehanna teu ningali teh batur mah naringal naringali
komode hipan istri malamun kaluar ti bumi teh kudu dangdan wae nya nya dak di mana-mana istri bade kaluar ti bumi tanpa aya perlu tanpa aya udur setan teh haripeut bungah-bungangan kacida ceuk setan teh lakadalah dem nya tuluy berbisik-bisik-bisik ngagoda ka eta awewe ceuk setan teh kade ulah ngera-ngera salaki leres dandan teh sing pantes ulah ngerakeun salaki kitu supaya batur teh ningalina wah wow nya leres sumuh matak awewe matarawani kaluar ti imah lamun teu naon teu dangdan rek ka dituna ka dieuna bahkan ngalayad ka nu naon kamaotan ngalongok ka nu teu damang berangkat balanya ka mana ka pasar kudu dangdan heula we sagala dinaonkeun diterapkeun leres teu bu komo kaondangan mah dikareunceum bobogaan teh dipake kabeh gagaduhan teh nya heeh nepi ka siku geulang oge heeh disingsatkeun deui dageng ge na ngarah katingal katingali pan kitu. Numawi sahur Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam al mukhtaliatu wal mutabarrijatu hunnal munafiqat ari istri-istri anu meuli talak tinu jadi carogena tanpa banget perlu nya tanpa ayaun udur hayang diserahkeun ka salaki teh salaki teh nyerahkeun beurateun nepi ka wani meuli talak tinu jadi salaki oge wal mutabarrijat awewe-awewe nu sok kaluar ti imah dangdan sataker kebek kawas model nya ngaliwat ka lalaki deungeun-deungeun ngahajakeun make gaya leres teh digiplak digiplek nya istri anu sok nembongkeun dangdanan ka deungeun-deungeun ka lalaki nu lain carogena hunnal munafiqat eta teh istri-istri munafik na'udzubillah summa na'udzubillah munafik pagawean ieu mah jadi kitu peta teh pagawean saha munafik aya hadis diriwayatkeun anu katampi ieu hadis ti Sayyidah Aisyah radiyallahu ta'ala anha saur Sayyidah Aisyah bainama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jalisun fil masjidi dina waktos Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam nuju calik di lebet masjid iddaholat imro'atun min muzayyana ujung-ujung lebet hiji istri ti golongan mujayyanah ti kabilah mujayyanah eta istri teh panjang angoanna teh ngomberkeun kana angoanana heeh memang teu nyingsat leres pakeanna mah buni tertutup namun fi zinatin laha dan dosana teh banget ginding dangdan heula mun ayeuna mah kasalon heul kasalon heula pirang bara oge rek asup ka masjid
Pada mingguanan rajaban kerilingan nepi kadang dan lebet ke masjid teh. Maka Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam ngadau ka para sahabat, saur Gusti Rasul, ayyuhan nas unu nisaakum an labsiz zinati wattabahturi fil masjid. Eling-eling jalmi-jalmi, kudu ngalarang, kudu nyarek, kudu nyegah, ngahalangan, nyaram aranjeun ka istri-istri aranjeun tina nganggo gigindingan, nganggo papaes lebet ka lebet masjid. Ka masjid merek ibadah, lain rek naon? Lain rek tumang temong, lain rek agul keneun. Nya, lain nembongkeun diri, nembongkeun kagelisan, kapantesan, kanaonan, kaginding, kagindingan. Tapi lebet kalebet masjid mah rek ibadah, tujuanana ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Nya, pangawasan teh ibu tekedah nganggo seseungitan sagala-gala, sagala rupi. Tekedah dangdan sagala nya, asal nganggo anggoan anu layak we dianggona. Anu paling penting mah tertutup buni, orat sadayana dinaonan ditutupan kitu. Tong sagala dipake, sagala diterakeun kasalon heula kitu. Gusti Rasul nuju aya di lebet masjid, sumping seorang istri ti Qabilah Muzayyana bari dangdan sataker kebek, dangdanana teh moncorong leres silau, lebet ka masjid teh. Kanjeng Rasul nyarios ka para sahabat, langsung Gusti Rasul wasiat ngade-ngade ka para sahabat. Saur Gusti Rasul teh, "Unu nisaakum an labsiz zinati wattabahturi fil masjid." Kudu ngalarang, kudu nyegah aranjeun ka istri-istri aranjeun tina nganggo gigindingan sareng nembong kendang danan di lebet masjid. Masjid mah tempat ibadah, lain tempat pamer. Saur Gusti Rasul, "Fa inna bani Israila lam yu'inu hatta albasu nisa'ahum az-zinata wa tabakhtahu fil masjid." Margi sayaktosna bani Israil turunan Nabi Yakub alaihi salam, tepati-pati dilaknat bani Israil angin caroge-caroge nate makean ka istri-istrina kana gigindingan papaes jeng nembong kendang danan di lebet masjid. Di lebet masjid teh kawas praga wati nya, kawas model gitu, lempang make gaya dihaja-haja sangkan mikatnya, komodei aya lalaki nu ngora kene ganteng centil leres. Tak eta penyebab bani Israil dilaknat ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Osok pamer di jero masjid teh, nembongkeun dandana, nembongkeun kana kaalusan diri, nembongkeun papaes, rarang ken dipake, dicontohan ku ustazahna deui nya. Teu kabeh ustazah kitu kan aya gitu. Mohon.
Bahkan sahur sebahagian ulama gigindingan dangdan lebet kalebet masjid teh eta kalebet kana kabair. Kalebet kana dosa gede. Lamun nyata-nyata ngajadikeun kana fitnah. Eta mah ustad nerangkeunana ti katagiwur. Salah naon? Fokus ya. Salah salah tingkah. Ngora keneh gelis dangdan make rarangken. Aduh eta. Ti katagiwur nerangkeun teh tepuk. Tepuk. Kayak gitu. Janten nganggo dangdosan, nganggo dangdanan, rarangken, papaes, upami yakin nah jadikan karena fitnah eta kalebet karena dosa gede. Wahadhihi zinatu kabiratun idza tahaqqaqat al fitnah. Itu nganggo dangdosan teh istri kaluar ti bumi sanes ka masjid wae umum ieu ka mana wae. Bade kaondongan dongdon hula kasalon hula yakin cekodan teye bakal jadi pusat perhatian itu nudahar jelas nepi kajeng senok na dikeke aduh ya nunginum bahe segala rupanya. Eta dosa gede. Kumaha upamin teu yakin tibang zon sangkaan anuku kuat bahwa urang teu bakal jadi pusat perhatian bakal jadi fitnah kasaha kabat kabatur eta mah haram ngan sanes dosa naon gede leres mohon. Lamun tibang power unggul mah makruh eta mah. Amma mujarradu khasyatiha fahuwa makruhun. Adapun tibang power mah duh power ieu dangdanan teh jadi fitnah nah, dipaksakeun euy urang teh dipake nya eta mah makruh. Au ma'adzoniha atawa ngagaduhan sangkaku kuat bahwa ieu dangdanan teh bakal ngakibatkeun kana fitnah. Bahwa haramun ghairu kabiratin mangka eta haram ngan sanes dosa ageung sapertos keterangan anu diuningakeun ku al-alim al-allamah Imam Ibnu Hajar. Sahur Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam ayyu mamra'atin istantarat summa kharajat pamarrat ala qaumin yajidu rihaha fahiya zaniyah. Sahabai istri anu nganggo seseungitan ibu berangkat ka undangan teh dipake dah di kecerotan di naona sebrot itu nganggo seseungit ka meleber harum nya teu wani we lamun kaluar ti bumi teu kitu heula leres teh pasok kitu tara. Sok nganggo seseungitan tara. Ieu seseungitan teh dianggona tos isa atawa napi bade kaonangan. Sahabat istri anu kaluar ti bumi bari nganggo seseungitan, hek ku batur ka ameut tah seseungitanna teh. Menusukkan hidung batur aduh keur magelis kata maseng seungit ayo putih madu di arahna lain seungitna da teteh
aya seungit apitson mah pan eta mah seungit naon disebutna teh? Heeh, seungit gandapura nya. Eta mah seungit nini-nini nya, Bu. Kaamu tah kula laki sejen cek eta laki teh ieu seungit tiga seger begitu. Nerawang otakna teh ngeres pan nya. Pahia janiah mangka eta istri teh jina. Jina ibu. Nganggo seseungita kaluar ti bumi tanpa udzur. Kaluar ti bumi sehingga seseungitanana kaangse ku bat ku batur taupami kaangse ku batur teh ulalaki deungeun-deungeun. Eta istri teh jina kalau betna teh. Wa kullu ainin nadarat ila muharramin janiyatun ibu dangdos. Kaluar ti bumi batur molotot ningali ibu teteh leres. Jinah eta nu ningalina teh. Jinah naon? Jinah mata teteh. Gitu ayah ayah omong nganggo cadar mah da wegah ningali nu nganggo cadar mah da paur lalaki jeronanya tak mendingan nganggo cadar bu. Saur Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam ittolatu fil jannati para ayatu aksaro ahliha al-fuqara wattolatu finnari faro ayatu aksaro ahliha an-nisa wadhalika likillati ta'atihinna lillahi wali rasulihi wali azwajihinna wa kathrati tabarrujihin. Saur Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam dina waktu si Abdi Mi'raj sempat berkunjung ka mana? Sempat berkunjung ka surga. Ka surga. Di surga si Abdi ningali ka ahli surga. Pek teh kaseseueuran ahli surga teh jalma-jalma fakir. Bu, kaseseueuran ahli surga teh jalma-jalma fakir. Ieu hadis sanes netepkeun bahwa kepakiran bisa jadi sabab kana lebet ka mana? Ka surga. Jadi teu mutlak, Bu. Fakir bisa jadi ladang ibadah, beunghar bisa jadi ladang naon? Ibadah. Leres? Jalma fakir bisa jadi ladang ibadah ku kapakiranana lamun sabar nandangan ka teu bogana ka teu mampu teu mampuna lamun sabar dina kapakiranan kapakiranana ari fakir biasa-biasa mah teu aya hebatna fakir teh nya teu unggul fakir tibatan nu naon anu beunghar lamun teu bisa ngamanfaatkeun kana kapakiranana lamun teu sabar dina fakir fakirna dina dibere ka teu bogaanana dina dicobana leres sumuhu nya soteh kapakiran bisa jadi sabab kana kabahagiaan upami kapakiranana dipeninuhan ku kasubaran sabar dina kapakiranana ku sabab urang mapakir jelema teu boga ibadah teu kahalangan kunaon-naon gitu leres genah-genah betah gitu dibere fakir teh sama sakali teu ngarasula ka Allah Subhanahu wa taala bahkan gede syukur ka Allah wireh tos dipasihan naon iman
dieusi waktu luangna kuarna ning ibadah sabar dina kapakiranan nana kakara nu pakir saperti kitu utama ahli surga nu kapendak ku Gusti Rasul seseueurna jalma-jalma pakir wire di dunia pangeusi dunia lolobana jalma naon jalma pakir pangeusi bumi teh. Nah, di urang lolobana nu beungar nu pakir. Di urang nu lolobana nu beungar nu pakir. Era nyebut pakir teh nya. Dalil pakir teh dalil pakir. Dalil pakir teh geuningan lamun sedekah teh 2000, pan. Lamun beunghar mah meureun 2 juta. Leres teh? Lamun baleunghar mah meureunan araya urang porcil. Abdi teh amplok teh mededet meureunan diasupkeun kana pesak teh hese. Henteu salaman. Lain anu biru tapi anu beureum. Matakan ipis bari biru oge. Teu baroga, alhamdulillah masih bisa sodakoh kan kitu panginten. Semuanya jadi ieu teh ngetang di duniana karena di duniana kumaha nu pakir teh loba lolobana jalma pakir di alam dunia teh anu heueuh mah peun beunang diitung di porcil ieu nya nu beunghar mah beunang diitung seseureuna mah barah rutuh we sarua jeung sim kuring. Teu baroga, alhamdulillah. Tak itu, nya, bu. Jadi lain pakir, leuwih mulia batan beunghar. Beunghar oge ari dimanfaatkeun mah. Hartana dipake ibad, hartana dipake sabi. Lilah kabeungaran teh bisa jadi sabab kabahagiaan di akhirat. Leres sumuhun. Saperti Gusti Rasul ningali ka ahli neraka, lolobana ahli neraka teh awewe. Lain awewe jadi sabab kana cilaka, lain awewe awewe pincilakaeun pinarakaeun, lain kitu. Sabab di dunia pangeusi dunia lolobana saha awewe. Nya dageuningan barang Gusti Rasul berkunjung ka ka surga, di surga teh lolobana awewe deh. Apaan geuningan di dunia, dina pangajian lolobana bapak-bapak, ibu-ibu. Matakan Gusti Rasul barang berkunjung ka surga, ahli surga teh seseueurna teh awewe. Seseueurna teh istri. Dina ieu hadis mah Gusti Rasul barang berkunjung kana neraka. Pek teh kalolobaan ahli neraka teh awewe. Naon sababna numawi kaseseueuran ahli neraka teh istri. Saur Gusti Rasul, wa dzalika likillati taatihinna lillahi wa lirasulihi wa li azwajihin. Pangna kaseseueuran ahli neraka teh saha istri. Karena istri sangat langka dina taat ka Allah, taat ka Rasulullah, taat patuh kanu janten carogena. Nate. Loba kahayang. Loba kahayang, loba kambung, mun aya kambung keukeuh awewe mah. Nya. Pokona embung aguratana di kumaha oge. Benang di Allah, mau benang di sapi, kan gitu. Awewe langka, anu taat ka Allah, taat ka Rasulullah, taat patuh tuh, kanu janten caro gena. Nu sangat nu banget nama wa kasrati tabarrujihinna. Istri mah lolobana sok dangdan wae mun kaluar ti imah teh. Rekadi itu rekadi itu kudu dangdan we.
Ari Isa tara dangdan. Kudu mah geus Isa dangdan. Nya eta ning ngararaku ta eta. Leres. Maksudna tabarrujah teh nembongkeun gigindingan lamun kaluar ti bumi teh dengan berbagai macam alasan anu sabenerna mah teu pati perlu sabenerna mah pasok make pakaian anu heuteuh wae. Pakaian anu alus, tarawani make pakaian biasa, tarawani lamun teu dandan heula bahkan rarangkeun dipake segala rupa diterapkeun kitu pan awewe mah. Baju hejo nanaon hejo nya kabuuk-buuk hejo, baju biru nanaon biru kabuuk-buuk biru. Gitu pan di setelkeun nya. Baju beureum nanaon beureum. Ka mata-mata beureum. Make naon nih? Make lensa naon? Aduh, pan kitu nya. Eta taku urang kedah ditebihan. Kedah dijauhan istri teh upami kaluar ti bumi teh sok dijieun senjata naon setan, sok dijieun senjata kusetan itu dijieun senjata eukeur nalukeun meruhkeun saha lalaki, sabab lamun lalaki geus nafsu ka awewe geus aya syahwat leungit akalna teh, nyusut akalna teh, berkurang akalna teh. Riweuh we ka ditu nya. Sumuhun. Gampang kagoda usaha kusetan. Itu. Jadi nu aman mah rarangkeun tong dibawa ka pasar mah tong sagala dipake nya. Da cilaka mah riweuh sararea. Biasa we dandanan teh. Da lamun aya nu hayangeun deui mah wah riweuh sararea nya. Leres teu? Urang mah biasa-biasa we tong hayang pamer, hayang ka alam sagala rupa. Komo teh sepuh kieu mah utamikeunana ibadah nya. Ngango-angoan teh niatan ibadah, niatan nutupan orat. Aya di niatan ibadah mah moal rupa-rupa, moal macem-macem panjang si panjang di kagapuy ngan dibeulah. Beulahna teh nepi ka cangkeng. Aduh, ieu mah nya. Buni si buni ngan katingali luka lekukna. Deklok mucungulna teh. Jelas riweuh. Atawa transparan. Kacau nya. Jadi niatan ngango-angoan teh ibadah. Ngango itu ngango ieu teh dangdan teh niatan ibadah. Berarti lamun di niatan ibadah mah dangdanna teh lain init ka undangan lain. Nya. Rupina mung sakitu nu tiasa diuningakeun ku Sim Abdi, kirang langkungna Sim Abdi neda dihampunten sasaep-saepna. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.